Heuy. Naon euy? Haram. Nah, para bere nu kieu atuh sapi teh. Pada ujuk ke kebon teh boga wayahna we nganyuk jadi. Lain anu kieu dihakan nu garing kieu. Nya dihakan. Ku sapi. Penting bayaran teh bebenangan, penting sapi urang mah. Oh, penting sapi. Sapi penting mah. Ade, bener gitu. Bere jalan kieu oge. Oh. Ade pokona mah. Bayaran tuh bebenangan ah, aja. Oh. Penting sapi urang. Mamam jalami teh. Oh, nyata tuh dilebok sapina. Aing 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 jang sapi dilebok di mamam ieu. Dilebok sapi urang kumaha di mamam tah. Vitamin. Neangan udah hejo keneh. Ah, beren hejo ieu bae vitaminan. Nyata vitaminan mana atuh? Naon ieu dikecah? Beresan. Kan? Meres lah. Yuk, hayang susuna urang euy. Oh. Sok, meres euy. Bisa meres, bisa. Urang mah sieun wae lah. Sabaraha liter sapoe meunang susu? Yuk. Hah? Nah, 3 6 liter. Hayang euy bisa meres euy. Hayang susuna. Eh mahalan atuh aing ngomong teh. Ya anak lu ngejebrek wae nya urang coba sih. Aja yuk. Ah, yang bagus. Tuh, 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 saya oge mah. Lah teh minyak atuh beula atuh. Mana eta minyak? Ceng kumaha meres teh? Iya, gitu. Iya. Kas, bedi itu mana aja? Bedi itu. Alah ngarti euy. Bedi itu nya atuh. Aing ngarti. Ngarti tuh. Alah. Tuh. Ya, duduk mah. Ha, ha, sok. Ah. Nah, di gelasan. Mending kitu murni. Ah, murni murni ah. Rasa kumaha? Iya, iya. Beng, samet. Hah. Sugan teh loba. Kayak sini sih lain letak. Lain aya gigian atuh sapina, beh loba susuna. Ya dengekeun. Mana sapi bisaan diperes. Heeh. Diulolok, jadi coba maneh ngegesek huut jeung ngeta jeung jukut jeung ongok. Jadi semua. Moal. Heuh, mah tadi ulah ngaladek ka sapi. Tapi heueuh. Tapi mana eta meres unggal poe. Heuh meres unggal poe. Ya heueuh. Gacol gacol. Gacol. Gacol oge rek. Heuh. Rek loba kumaha sapi rek karunya sebenarnya mah. Karunya kumaha? Karunya kumaha? Digacal atuh unggal poe. Heeh. Terus reuneuh. Heeh. Terus ngajuru. Ngajuru. Eh dikawin teh. Kawin atuh. Nah kumaha mantri apa? Kumantri. Mantri mah ngawinkeun hungkul. Ngawinkeun hungkul, anak bayar lain. Oh, lohan. Udah vitamin. Udah, sok, udah vitamin. Udah kagak dilolo. Ngarolong bere deui, bere deui. Supaya ieu supaya loba susuna. Loba susuna? Tapi teu loba wae. Ieu teh naon wae? Ieu, ieu naon ieu? Oh, ieu teh ongok. Ampas, ampas, ampas sampe. Ampas singkong, sampe. Sampe. Nah, ini dedap ini. Dedap. Dedap. Heeh, dedap. Dedap buat campur ini lolohan. Oh, sok lobaan, tong ejer kitu. Supaya ini sapinya supaya ada gizi gitu. Banyak susu. Banyak susunya. Oh, cisok eta lobaan. Banyak susu, banyak utangnya juga. Wah, pasti. Eta mah nunggak, nunggak terus. Nunggak. Sok lobaan tong ejer. Ya, apa digalo-galo heula supaya galo. Oh, terus. Ah, galo-galo yo. Jadi kita ngahiji makanan teh. Betul ya? Heeh. Ieu mah sabenerna mah ieu. Hah? Naon? Encer teuing geula. Lah gitu. Di bawah susuna jang ka imah euy. Hah? Butuh urang ieu digodog beh vitamin beh kuat. Oh, benar. Batur mah sok loba anu kental. Batur mah. Heeh. Paling ngarah ngaregut. Hah? Ngarah ngaregut. Heeh. Heuh, batur mah kental, ieu mah encer, ieu mah lain jang sapi atuh. Jang naon? Ieu mah jang lolon mah. Lah. Uyan. Ya, ah aing mah. Ah. Ah.